Bismillahirrahmanirrahim. Asalisu ari anu katiluna minal muhosisotil mutasilah tina muhosis mutasil asipatu eta sifat bagian katilu tina muhosis mutasil adalah sifat nu kahiji istisna, nu kadua syarat, nu katilu sifat. Sifat kaasupkeun kana muhosis mutasil sabab sifat moal bisa pisah tina mausuf. Nahwu ari contona eta akrim bani tamimin alpukoha. Akrim kudu ngamulyakeun anjeun bani tamimin kagolongan tamim alpukoha'a anu jadi ulama fikih. Mulyakeun bani tamim anu ahli fikih. Berarti bani tamim teh kabagi dua kelompok. Hiji alpukoha, dua goeril pukoha. Mana nu kakeunaan ku hukum ikrom? Al-pukoha. Berarti anu lain ahli fikih mah teu keuna ku hukum ikrom, teu keuna ku hukum kudu dimulyakeun. Kunaon eta goerul ikrom teu bisa kakeunaan ku hukum goerul pukoha? Sabab ditahsis ku sifat lapan al-pukoha. Khoroja keluar bil pukohai kulapan al pukoha saha goeruhum lianti pukoha keluar ku kecap pukoha nyaita lianti pukoha anu teka kenaan ku hukum ikrom wahia jeng ari itu sifat eta kal istisnai sapertikeun hukum istisna fil audi dina kembalina dina balikna hukum anu kena kana sifat dina pada kakeunaan dina pada jadi muhasis mutasil itu persis seperti hukum anu kena kana istisna dina pada balikna kana sakabeh jumlah. Jadi di mana-mana aya sifat cicing sabada jumlah mutaatifah jumlah anu silih antapan maka balikna eta sifat adalah kana sakabeh jumlah. Contoh. Pataudu maka balik itu sifat ila kullil mutaaddid kana sakabeh lapan bingbilangan. Alal asoh menurut kawal asoh. Walau takodamat sanajan tihela itu sifat. Sanajan cicing na eta sifat bisa tihela. Nahu ari contona eta wakobtu ala auladi wa auladihim almuhtajina. Wakobtu ngawakapkeun kuring ala auladi ka pirang-pirang anak kuring wa auladihim jeung pirang anak na itu auladi almuhtajina anu mikabutuh kabeh. Mana sifatna? Al-muhtajina. Eta al-muhtajina teh sifat. Kuring ngawakapkeun ka anak kuring jeung ka anak-anak kuring dalam kurung incu. Kuring ngawakapkeun ka anak kuring jeung ka incu kuring anu mikabutuh. Jadi aulad jeung auladihim teh kabagi dua, hiji al-muhtajin anu butuh, nomor kedua ala goeri muhtajin anu teu mikabutuh. Kasaha keunana hukum wakaf? Al muhtajin. Atu goeral muhtajin mah teu kakeunaan ku hukum wakaf. Ieu sifat. Pertanyaanana al muhtajina balik ka mana eta sifat? Fatauda ila kullil mutaaddid. Balik eta sakabeh sifat. Eta sifat kana sakabeh mutaaddid. Atawa sifatna cicing ti heula. Tadi mah sifatna pandeuri al-mutajin. Ayeuna mah sifatna ti heula. Wa waqaftu jeung ngawakapkeun kuring ala muhtaji auladi
kanu mikabutuh ti anak-anak kami. Wa auladihim jeung anakna itu auladi. Mutaji asalna muhtajina. Tapi karena diidopatkeun maka piceun naonana? Nunan talil i'roba au tanwina mimmah tudip-udip katurisina. Jadi dipiceun naonana? Nuna. Eta sami balikna sifat kana sakabeh mutadi. Payaudu maka balik naon alwasfu sifat fil awwali dina conto nu kahiji ilal auladi kana lapan aulad ma'a auladihim sarta anak-anakna aulad. Incu. Wapisani jeung balik di nu kadua ilal auladil aulad balikna teh kana lapan auladil aulad ma'al aulad sarta aulad. Jadi ringkesna di mana aya sifat cicing sabada naon? Labdul mutaaddid, maka balikna eta sifat kana sakabeh mutaaddid. Ngan wakila menurut satu pendapat la atawa wakila jeung diucapkeun naon la lapad la. Henteu. Teu balik kana sakabehna, tapi balikna teh kana ada. Jadi permasalahan usul fikih ini dalam satu kasus, dalam satu masalah pasti terjadi perbedaan pendapat para ulama. Dan ini mengajarkan kepada kita bahwa hukum Islam ketika hasil ijtihad itu pasti akan terjadi perbedaan pendapat. Jadi kalau kita menemukan hal-hal yang berbeda pendapat dalam hal-hal yang diperbolehkan berbeda, itu kita jangan heran. Dan dalam hukum fikih itu hasil ijtihad itu nilainya doni. Nilainya apa? Jadi kebenarannya tidak mutlak. Jadi ketika seorang mengambil satu pendapat dalam satu fikih, tidak berarti yang satu benar yang satu salah. Jadi tidak dikenal di dalam fikih yang satu benar yang satu salah. Palingnya yang satu nilainya roji unggul, yang satu marjuh diunggulkan. Yang satu sohi atau yang lainnya asoh. Begitu. Jadi tidak dikenal sawab khata, tidak dikenal di dalam hukum fikih. Karena hukum hasil ijtihad, analisa, observasi para ulama itu nilainya dzanni. Nilainya dzanni. Kebenarannya 75% angkanya. 75%. Makanya definisi ijtihadnya juga istiprogul wus'i wa taqati li tahsili dzannin bil hukmi. Istiprogul wus'i mengerahkan kemampuan, watokoti dan potensi, litahsili dhonin, untuk menghasilkan dhon, prasangka, pilhukmi di dalam hukum. Status dhoni, kalau diprosentasi, tingkat kebenarannya 75%. Makanya di dalam hukum fikih itu berlaku asas tasamuh. Atas apa? Toleransi. Toleransi. Ben. Amal mutawasitotu anapon ari sifat anu pertengahan atawa sifat anu cicing di tengah. Tadi mah kan contoh kasus nuka hiji sifatna cicing di ujung. Contoh nuka dua sifatna cicing di mimiti. Ayeuna gambaran nuka tilu kumaha lamun sifat maha lamun sifat kerja di tahsis, cicing sifatna di tengah. Nah, amal mutawasitotu nawari contohna eta waqaftu ala auladi. Waqaftu ngawakapkeun kami ala auladi ka pirang-pirang anak kami. Al muhtajina anu mikabutuh kabeh wa auladihim jeung ka anakna itu auladi. Posisi lapat al muhtajin cicingna di mana? Di tengah. Mutaaddidna nu kahiji auladi dimimiti auladihim di mana? Ditungtung. Pertanyaannya mun ceuk si naon teh? Pertinyi-inyi. Wah, kasih tukul. Tukul Arwan Fauzil Adim. Kumaha tah pertanyaannya? Kamana balikna eta sifat nu cicing di tengah?
Kala ngandika saha al-musannif musannif ba'da qaulihi sabada ucapan musannif la ta'lamu piha. Lana lamu teu apal kami piha dina itu mutawasitoh teu apal naklan kana tukilan. Jadi cek musannif, saya tidak tahu pendapat ulama mana, tukilannya dari mana tentang balikna sifat kana labdul muta'adib anu cicingna eta sifat di tengah. Jadi ringkes kata musannif belum menemukan pendapat ulama berkaitan dengan sifat anu jadi panasis cicingna sifat anu jadi panasis cicingna di tengah-tengah antara muta'adid nu kahiji jeung muta'adid anu kadua. Pen palmutar sumbing we kalmutar tibali jati pal muhtar mangka ari menurut kaul muhtar. Nah, muhtar lamun ditingali tina sisi lapadna ieu teh kalebetkeun kana labdul mujmal. Lapad naon jeuna? Wa huwa malam tatadi dilalatuhu. Nya eta kalimah yang tidak jelas dilalahnya. Teu jelas nuduhkeunana. Sabab muhtar teh kalimahna adalah kalimah anu menang ngelat. Muhtarun asalna muhtayarun lamun isi maf'ul. Muhtarun oge asalna bisa muhtayirun lamun asalna isim fa'il. Tapi ketika jadi muhtarun teu katingali ieu teh isim fa'il atawa isim maf'ul. Sebab lamun isim fa'il mah dikasrahkeun memeh tungtung, lamun isim maf'ul mah dipatahkeun memeh wa in patah ta min huma kanan kasar soros ma maf'ulin kamis lil muntador. Begitu kan manawi emut geuna ieu mah kan biasana ilmu teh jadi nostalgia sudah menjadi history menjadi naon jalan sejarah. Nah ieu lamun dari sisi naon lapat muhtar. Al-mutar huwa labdul mujmal. Ae labdun lam tatadi dilalatuhu. Lapad yang tidak jelas dilalahnya. Karena bisa mutar isim fa'il, bisa mutar isim. Pal mutar mangka ari menurut kaul terpilih. Eta ihtisosuha. Nah sisna itu sifat. Nangtu kenana itu sifat. Mutawasitoh. Bima kana muta'adid kana lapat waliat nunyanding itu sifat hukana emak. Jadi menurut kaul muhtar lamun aya sifat nu cicing na di tengah-tengah antara labdul muta'adid. Cara contoh waqabtu ala auladi almuhtajina wa auladim. Lapat almuhtaji cicing di tengah-tengah antara lapat auladi jeung lapat auladihim. Pertanyaannya kamana balik na etalapad almu dajin ketika jadi tahsis. Jawabanana bima waliyathu kana lapad nu nyanding. Kana lapad anu nyanding. Cik ari nyaran dek ka tukang atau ka hareup? Nya ka tukang. Nyaran dek mah kamana? Lain ka hareup. Nyaran dek nangkep eta ari nyaran dek. Beda basa. Wayah tamilu jeung pantes naon ayukola yen diucapkeun naon ta'udu lapad ta'udu. Ta'udu balik itu mutawasitoh ilama kana lapad walia anu nyanding itu maha kana mutawasitoh aedan dei. Jadi kecap al-muhtaji balikna kana lapad auladi. Itu menurut kawal muhtar berkaitan dengan sifat nu jadi panasis cicingna di tengah-tengah antara labdul muta'adid.